Kumaha? Heuh, kurang teh dipurak. Heeh. Dipurak, ada pasti dipurak teh nah. Ikan nah cenah eta hipu sugan teh expired. Nu nu mana ieu teh? Nu teh nu Biskuat. meuli sendiri dah. Biskuat. Ah, itu teh mana? Ah, henteu henteu nya geus mah da tara meuli nu kitu urang mah. Hipunya. Heeh, geus hipu tah pas teh ku urang teh buka u. Ku ieu teh. Ikan yang cenah ieu mah geus hipu sugan cenah geus expired sia cenah. Ah, henteu cenah. Ditempo si expired teh. Ih, sia jero hate teh heuh bener geus expired. Pura-pura dan henteu ditempo ku batur mah. Henteu ah henteu lila keneh cenah teh dua genep sia teh. Tadi bungkus amun tadi. Tapi beak paling ah. Eh, tadi Dia legedegan keneh. Teh naon nya? Udah atuh teh. Eta teh loba nu sok mulian kitu dina ieu apa? Nu nu geus lila nu sok terea 3 poe kan diuli. Heeh. Eta dijual deui ka warung gitu. Oh. Sekarang warung mah teu nempokeun, jarang nempo jelema. Da saware atuh orang tertentu meureun nya. Oh. Nu sok nempoan eta teh kadaluarsa nu kaditu teh. Ah, ieu mah minuman.